tiris mah maneh engke moal nunutan ai tiris mah teh sok dihanutan atuh buru-buru bener-bener maneh sok nyarane cek setan teh anu tadi narek jag-jag teh keur cenghar ngadak-ngadak make jeung jadi nunutan. Nah sabab meureun we da di bener-bener sok sorbana dibulenkeun geus dibulen teh tuluy disaranekeun dititah ku setan kitu jauh kieu. Dah jalma bener maneh tekung sini lah lengu tinggal lengu terus ditiupan ku setan teh ya ngajak sina hees reup atuh hees akhirna teu meunang ilmu batur nyaho mana bener mana salah ieu mah teu nyaho emprak setan teh tuh. Ya, itu manehna menang cangkedong tina pangajian tapi manehna teu menang ilmu. Anger manehna bisa digoda ku aing sabab manehna moal nyahoun mana bener mana salah. Itu. Kahartos? Hartos? Geus menang ilmu urang teh geus samadepkeun terus setan awas ieu. Ngahajak urang teh, tuluh banyur ku aqua. Tuh. Aja cikopian kupingkeun kurang tenget ya kupingkeun geus tenget ku setan teh ngahaja diganggu deui atina sina poho gancang harita mah inget teh ngan atina teh sina kagembang deui ku nu sejen pada akhirna teu lila elmuna eueuh encan ge nepi ka jalan raya geus maruragan ilmu teh eueuh lagi jeli catet ku aing malah kebehanana catet mawa pulpen mawa buku gede dicatet sok siapa hoge pokoknya tinggal deui ku aing mah gitu caritana tinggalian deui geus jadi gere dibere ria tuh gere we dibere ujub teureun setan mah terus gitu sangkan urang cilaka. Matak doa anu paling kudu dipentingkeun teh nyaeta salamet tina setan. Di antarana nu peryogi didawamkeun ku urang sadayana di samping tis nyeueurkeun ta'awud. Sisinglar tina setan nyuhun ka Gusti Yang Maha Suci aya ayat-ayat Qur'aniyah anu eta mah watakna mun dibaca mun dibaca lain ukur dikertekeun dina hate tapi dibaca kuletah urang jadi panas tah ka setan teh bangsa jin pararanas gitu teu geunaheun deukeut jeung urang teh bangsa setan pon kitu deui nyaeta ayat kursi didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma quri'at hadhil ayah fi darin hajaraha syaitan salasata ayyam aw qala salasina yawman wala yadkhuluha sahir wala sahirah 40 laila. Satungtung dibaca ieu ayat kursi cenah di imah urang maka 3 poe dina hiji riwayat mah 30 poe imah urang teu moal kaasupan setan bahkan 40 peuting moal kaasupan sihir penung sihir di mana di imah rajin diaosan ayat kursi teu masuk urang loba nu kejadian ka sihir ka tenung jeung sabangsana teh so, lain keur di imah keur di luar lamun di imah sok dibacaan ayat kursi tuh kumaha lamun keur di luar hayang salam mah teu baca tuluy di luar oge kitu ulah di jero wungkul. Wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka nu janten mantuna ka sahabat mantenanana Kangjeng Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu anhu junjunan ngadauh ya Ali alimha ahlak wa waladak wa jiranak
he Ali warahkeun ku anjeun urukeun ku anjeun ieu ayat kursi tuh ka pamajikan maneh urukeun ku anjeun ka kulawarga maneh urukeun ku anjeun ka anak maneh urukeun ku anjeun ka tatangga maneh. Lawan jeung alam fama nuzilat ayatun a'zamu minha Ali eueuh hiji ayat eueuh hiji surat anu diturunkeun ku Allah leuwih tohaga leuwih agung seperti ayat kursi. Geunyeuleuh rek turun ayat kursi imah diaping ku para malaikat. Ginggeung tuh ngegeber sudah langit ge alam gaib ge bade lungsur ayat kursi. Waman qara'aha idza akhadha madja'ahu sajalma di mana rek sare Ali maca ayat kursi aminahullahu ala nafsihi wajari jari wal abiyat haulah. Ali kaistimaan ayat kursi lamun rek sare dibacakeun ku saha bae memeh sare maca ayat kursi maka ku Allah dijaga jiwa ragana bahkan make jeung tatanggana kajaga. Bahkan tatangana kajaga. Jeung imah-imah disabudeureun manehanana gitu. Sababara puluh kakak itu disabur manehna kajaga tina setan mun hiji jalma rek sare maca ayat kursi jadi bisa nyafaatan batur ayat kursi mah itu wasiat junjunan ka saha Sayyidina Ali karramallahu wajha. Oge didawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis sanes junjunan ngadawuh kieu. Mana kharaja min manzilihi sajalma keluar di imahna sajalma keluar timahna faqara ayatul kursi tuluy maca ayat kursi ba'atsallahu ilaihi 70,000 minal malaikah yastaghfiruna lahu wa yad'una lah. Allah ngutus 70,000 malaikat keur ngiringkeun manehanana. Sabaraha? 70,000 malaikat anu gawena mangmentakeun hampura keur manehanana. Can dihampura mah dosana tuluy we Gusti hapunten ya hamba Gusti ditutur-tutur we ku 70,000 malaikat oge mangdoakeun manehanana supaya salamet. Di mana jalma keluar ti bumi bade angkat-angkatan ngaos ayat kursi tong hilap eta ayat kursi keluar ti bumi terutama urang anu tukang keluar wengi ya tong hilap. Fa idza raja'a ila manzilih di mana we deui kalembur balik deui we urang teh kalembur teh summa dakhala baitah tuli asup ka imahna fa qara'a ayatul kursi tuli maca deui ayat kursi asup ka imah tadi keluar maca ayat kursi asup maca ayat kursi. Begitu di mana asup maca ayat kursi deui naza'allahu al-faqra Allah Ta'ala nyoplokeun nyabutkeun kafakiran min baini ainai ya ti hareupeun urang pokona ti harita ka hareup moal mangih deui kafakiran moal mangih deui moneter
Mal manggil deui kokoroknya samala terasa di mana rajin lebet ka bumi maca ayat kursi. Jadi ya man kharaja min manzilihi faqara'a ayatal kursi sahajal manu kaluar ti bumi maca ayat kursi maka ba'atsallahu ilaihi sab'ina alfan minal malaikah. Allah ngutus 70.000 malaikat anu damelna ngabring-ngabring teh yastaghfiruna lahu mangmentakeun hampura wa yad'una lahu jeung ngaduakeun teras supaya salamet. Fa iza raja'a ila manzilihi di mana mulih deui ka tempatna summa dakhala baitahu tulibus ka imahna terus faqara'a ayatul kursi poke maca deui ayat kursi maka naza'allahul faqra min baini ainaihi ku Allah dicabut tah moneter jeung kafakiran tina antara dua panon manehanana. Kumaha maksudna nyati harita kahareup begitu. Nu dising harupan nepi ka paeh moal pangeh deui jeung kokoro malih dawuhan Imam Muhammad Al-Baqir ramana Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu man tenang ngadawuhkeun kieu man qara'a ayatul kursi marrah sajalma anu maca ayat kursi sakali bari bener tekadna bener niatna so maca ayat kursi sakali sarafallahu anhu ku Allah Ta'ala dicabut dipengkolkeun dibelokkeun ti manehanana dijauhkeun ti manehanana alfa makruhin min makruhid dunya 1000 nu teu dipikahayang ku manehanana nu dipikangewa ku manehanana tina urusan dunya wa alfa makruhin min makruhil akhirah jeung 1000 anu dipikangewa anu teu dipikahayang ku manehanana tina urusan akhirat. Sakali maca ayat kursi teh aisaru makruhid dunya ari pangeteng-entengna anu teu dipikahayang di dunya al faqru cenah kamalaratan kamiskinan kafakiran moneter tah hese ngarah syarat tapang entengna eta teh tah 1000 anu teu dipikahayang ku urang di tina urusan dunya dicabut ku Allah Taala dijauhkeun ku Allah Taala pang entengna teh cenah naon kafakiran hese ngarah syarat teh eta teh pang entengna cetek nu kitu mah baca ayat kursi. Ya, aya nu leuwih gede teh eta, kana 1000 jumlahna tina sakali maca ayat kursi. Kitu dawuhan Imam Muhammad Al-Baqir radhiyallahu an. Wa aisaru makruhil akhirah ari pangentengna teh nu teu dipikahayang tina urusan akhirat. Nu dipikaembung tina urusan akhirat pangentengna teh azabul qabri siksa kubur. Eta teh pangentengna siksa kubur teh 1000 kitu warna ya, musibat akhirat pangentengna naon siksa kubur dihilangkeun 1000 warna musibat dunya naon pangentengna kafakiran gitu eta pangentengna ku Allah dihilangkeun ieu pidawuh saha Imam Muhammad Al-Baqir radhiyallahu anhu nyaeta ramana Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu cucuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gagahna eta ayat kursi Masya Allah tabarakallah umat Islam sadayana urang kudu yakin urang kudu percaya mun dibacakeun ku urang bangsa ning jin anu rek ngaruksak bangsa ning setan kabur kabeh mun dibacakeun ayat kursi ku urang. Mata kudu usian ayat kursina kudu berijazah supaya mati
halusna mah di sauman ngahaja. Bali aya dongeng mau berang teuing gitu. Enak mau penting teuing, mau berang teuing gitu. Kieu baheula mah eta Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu mantenna mah nampi ijazah teh ayat kursi teh ti setan. Anehnya teh istimewa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nampi ijazahna ti jin eta mah. Nampi ijazah ayat kursi teh. Aya jelema jangkung gede. Ya, jelema kebeul gedeg payunan Sayyidina Umar. Ya, jual ngagerem Sayyidina Umar. Naon sia? Wani Umar maneh jogol jeung kuring. Nah, aing mah moal mundur da Sayyidina Umar. Sok urang jogol. Lamun kuring eleh Umar, ku kuring dibere jampe. Di mana dibacakeun pokona kabeh bangsa jin bakal kabur kabeh. Jadi sok eta galungan jin jeung Sayyidina Umar ya bawa. Kantos kajenderan kitu. Sakali namru eleh eta jin teh. Sakali deui Umar. Tuh, tir deui sakali deui, namru deui. Hayo kadiekeun mana jampena. Apal teu ayat kursi Umar ya. Koptah mere ijazah ayat kursi bacakeun ayat kursi hari teh keneh kabur eta manehanana ge da jin teh ari maca ayat kursi mah bisa setan kayak gitu bisa ngan lamun dibaca ku bangsa jelema pengaruhna jadi panas jadi kaduru kaditu aing manehna mah bisa biasa we maca ayat kursi bangsa jin ge biasa. Mana lagi ngusir batur teh ku ayat kursi biasa. Ngan lamun dibacakeun ku bangsa jelema aneh. Nah jadi panas ka ditu gitu. Maca nu kasurupan maca ayat kursi ngagorolang. Ai urang nu ngajampe sok katipu deui. Naon da kasurupan geus maca ayat kursi cenah. Jin mah kitu. Ai manehna mah bisaeun maca ayat kursi. Ngan lamun dibaca kurang jadi panas ka ditu. Hadina hiji waktos ya dongeng diriwayatkeun ku Imam Bukhari radhiyallahu anhu dina kitab Sahih Bukhari oge diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi dina kitab Jami' At-Tirmidzi ya oge diriwayatkeun ku Imam As-Sa'alibi ya dina hiji waktos sadina Abu Hurairah radhiyallahu anhu mantenanana keamanatan janten penjaga kamar itu tempat korma anu sodakoh kanggo mukminin kanggo muslimin ya korma teh pas diratakeun di wadahan dina kas eta korma teh ari kuncina dicepeng Sayyidina Abu Bakar ku Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ayu barang dina hiji waktu dina hiji dinten dibuka tah si kamar teh ayu barang dibuka teh teu aya sasiuk saha bangsatna kunci dicekel ku aing tapi nah ieu semenang memeres teh eueuh sasiuk tuh kaget geura tulakan deui ku ajadanana ya barang dinten kadua dibuka deui dua siuk teh teh jadi sasiuk deui eueuh keanan ieu jadi baheula kencit teh aya teh baheula ieu diriwayatkeun di hadis Bukhari. Jadi wah aneh, ayeuna sok aya kencit, dari mana aya kencit-kencit tong aneh, tah ayeuna aya jampena. Tuh. Ya.
Barulah tina Abu Hurairah kitu kajantenan. Pas 2 kali katinggal kitu ngalaporan ka Rasulullah margi anjeunna ngaraos katempuhan. Anjeunna berkata rosan sasiki ge. Atuh jalmi amanah. Ngadeg-deg sieun katempuhan disangki ku anjeunna disangki zalim anjeunna laporan ka Rasulullah ya Rasulullah kaula nun kunci dicepeng ku pribados ieu teh. Nanging itu 2 kali begitu dina hiji dinten teu kamar ieu dibuka teh sa kepeuleuh teu aya teh sasiukeun. Ayo barang kadua dintenna sasiukeun deui teu aya. Tapi da kuncina ku abdi da teu buka, sadayana rekep sadayana. Senyum jungjunan. Abu Hurairah aya surrukan takhudah. Abu Hurairah hayang maneh bisa newak tuh bangsatna hayang tuh. Qala na'am. Dalam sini Abu Hurairah kantenan kaulanun kieu ya. Di mana maneh itu rek asup ya. Fa fatahtal bab tuluy maneh muka panto faqul kumaneh ucapkeun kieu subhana man ta sakhara kali Muhammad. Subhana man sakhara kali Muhammad. Maha suci zat anu nalukeun maneh ka Muhammad. So, maha suci zat anu nundukeun silaing ka Muhammad gitu. Jampe ti sahaya ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi gue wengi lihat wengi tah buka we ku sina Abu Hurairah teh barang cetrek teh ngaos subhana man sakhara kali Muhammad teu bisa ngiles tah si jurig teh wajib we di jero teh sia ya Allah ya anta sahibu hadza musuh Allah sia nu bangsat hormat teh. Orang mengadeg-deg si kadanya. Memang hendak itu, ya. Ari jalma nu beriman mah lain, beki gagah we kitu. Boga keyakinan, boga keimanan, so beki gagah ai urang beki keung, takara ku kertek kungkul ge geus ngompod. Anu borongan teh usah deui. Duh, asa ku pantes. Lucu itu. Detitah nyerepkeun ka Cipeles alim keung cenah. Masyaallah tabarakallah. Sedang bara bisa berhadapan mah kawas kitu tah, ya. Itu. Ai cek si eta makhluk tah tong ngajungiring jangkung badag nepi ka jujur kamar. Tuh. Cek manehna teh Anda sahibu hadza ya adu Allah si anu ngalakukeun kitu bangsat hormat sia cek eta cek anu makhluk eta teh ngomong bener Abu Hurairah kula anu nyokot teh naon pangarahan sia nepi ka wani-wani maling hormat ieu ma kuntu akhudhuhu illa li ahli fuqara'i jin Abu Hurairah kuring teh kapaksa Abu Hurairah pangna nyokot kormal teh keur melaan jin anu kalaparan fa inni la a'ud tapi kuring moal balik deui semet dieu Abu Hurairah. Haus, saya nama geura mantap sia. Irit, les. Eta makhluk teh ngiles. Ya. Kuncikeun laporan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah geuning aya nu ngajungiring kieu. Mesem junjunan. Nah atuh barang dinten kadua deui teh harita dibuka teh geus aya deui wae. Ieu teh ongko manehna teh nyebutkeun moal maling deui tapi aya deui kitu. Ngali laporan ka Rasulullah. Ya Rasulullah kaulana tos teu aya deui. Da ujung-ujungan aya suruh ka Abu Hurairah
hayang benang deui ku maneh? Qala na'am. Kantenan paduka. Engke di mana kitu deui? Faqul lahu mithla ma taqaddam. Kumaneh ucapkeun deui nu ti heula teh jampe ti kami teh. Kambari teh nya eta subhana man sakhkhara kali Muhammad. So. Pentingna diintip deui. Sayyidina Abu Hurairah. Cetrek bukakeun deui barang cetrek bukakeun subhana man sakhkhara kali Muhammad. Teu bisa ngiles deui tah. Ha? Ngajaga deui. Ya Allah. Alaysa qad za'amta annaka la ta'ud. Apan cek sia kumaha? Cek sia moal balik deui cenah. Tapi nama ke sia mah balik deui. Ai tok teh cek kamu deui. Dan hadhihi marrah Abu Hurairah. Sakali ieu deui lo atuh Abu Hurairah. Cek saha? Cek jin. Teu henteu nyaho. Atuh seueur tatawa Abu Hurairah mah henteu. Ya. Heuh, lamun geus sakali digeus atuh ayeuna. Jig, omat kalau balik deui. Tuh. Les deui eueuh, tutupan deui pantok. Ariasna, na ari pek teh. Ti harita katilu kali barang dibuka deui geus eueuh deui wae. Kurang ajar sih ya. Ayeuna mah ku aing dijingjing dibawa ka Rasulullah geura. Ya. Itu geus kitu mah enggal. Tuh diintip deui tengah wengi, lajeng lebet deui ajaranna ngaoskeun deui eta jampe paragi supaya bisa ningali. Tuh. Karena eta makhluk buka subhana man sakhkhara kali Muhammad. Tuh. Buka ngejaga deui wae. Ya Allah. Belu Sayyidina Abu Hurairah. Hei musuh Allah. Alaysa qad ahadtani annaka la ta'ud. Apan geus janji ka aing moal balik deui. Wayana mau tidak mau ayeuna mah deui sia. Wayana siak dek dijingjing ku aing dibawa deui ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngarumpuyuk eta si makhluk anu ngajungring Abu Hurairah. Abu Hurairah. Omat Abu Hurairah taf'al. Abu Hurairah omat kurintung dibawa ka Rasulullah. Tong kuring janji sok Abu Hurairah samet dia mah deui malah kuring. Lamun ku anjeun teh dibawa ka Muhammad rek mere jimat ka anjeun di mana ku anjeun dibacakeun lam yaqrub ka ahadun minal jin la saghir wala kabir zakarun wa unsa. Moal aya jin nu bisa deket ka anjeun Abu Hurairah, lalakina awewena budakna kolotna bangsa jin moal aya nu ngadeketan ka anjeun mun dibacakeun ieu jampe. Gitu. Cek sata cek eta makhluk teh. Bener sia rek mere jampe teh ka aing. Ya Abu Hurairah gurung tong dibawa ka Muhammad. Ampun Abu Hurairah, ampun. Wala kabala silakan kuring dibawa ka Rasulullah. Abdul Abu Hurairah. Sok atuh sia. Kerapok sia bacakeun ku sia ayeuna. Ya Abu Hurairah pogdeun ku mana. Pagi dibacakeun Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna
yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Baca Abu Hurairah dadak kesan Abu Hurairah di aos eta ayat kursi begitu di aos. Nah, datang deui. Datang deui. Aduh ka Rasulullah ya kaget ya menang ijazah ti makhluk model kitu. Lapar ya Rasulullah kaulanun. Tuh geuning eta teh. Datang deui ya Rasulullah kieu malih masihan ijazah ka abdi. Ieu teh ti paduka saurna teh ayat kursi upami dibacakeun ceuk manehna teh kieu. Kumaha kaulanun eta? Awa ma alimta ya Abu Hurairah. Abu Hurairah natunya humane innahu kadzalik sadaqal khabith yen nu diucapkeun ku manehna teh bener kitu pisan Abu Hurairah. Tuh bener ngan manehna teh ngaco. Tapi bener omonganna mah ngan manehanana ngaco da setan atuh. Dina sapalih riwayat dijelaskeun dina kitab Jami'ut Tirmidzi oge dina kitab Sahih Bukhari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh ka Abu Hurairah innahu sadaq wa huwa kadzub. Manehna teh bener ngan manehna tukang bohong, tapi manehna bener harita mah eta teh ucapan eta teh bener Abu Hurairah ngan manehna tukang bohong. Ta'lamu man tukhatib salasa layal. Anjeun nyaho Abu Hurairah henteu saha nu diajak ngomong ku maneh harita makhluk eta salila 3 peuting jaga kejadian kitu teh nyaho henteu. Ieu zalika syaiton bisi teh apal eta teh setan teh Abu Hurairah. Terang-terang teh Abu Hurairah setan ti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gitu. Heuh bener kitu. Ti kami bener ta ayat kursi kitu mun dibacakeun. Tuh bangsa setan, bangsa jin, lalaki na awewe na budak na kolotna moal aya nu bisa deket, urang sok leungit perhiasan, urang sok leungit artos kitu tah di kamar dina dompetna teu pugu-pugu teu kaharti aya 2 tuyul teh ya. Aya tuyul nu sok ditariung. Nu sok disalorbah di karopeah eta mah nyelapkeunana dina kaos kaki. Salapkeunna teh dina kutang, salapkeunna teh kitu eta mah lain deui eta mah tuyulna. Tapi nu kitu ge bakal katangkep suatu saat bakal kapanggih. Suatu saat bakal panggih dibacaannya di dinya tadi tempat leungitna ayat kursi. Dia bacaan. Urang leungit teh di mana? Di dinya bacaan, boro-boro di dinya. Tuh bacaan sabab mal wani-wani nyokot najan bangsa jelema lamun teu kasetanan. Di mana setana kaduru ku bacaan ayat kursi urang teh dieu kitu mangka jelemana ge watakna bakal panas. Watakna teh tuluy mah kajung nu kesrek mah karupa-rupa kajadianna teh. Tuh eta teh tina di bacaan ayat kursi najan pamajikan sorangan salaki sorangan nu bangsatna suatu hari bakal kena tingali musibatna nu bakal kena kana dirina. Betul. Ya mah dongeng ya dongeng anu nyata gitu. Urang dongeng heulanan. Urang dongeng heula ieu bisi hayang apal ayat kursi dongeng nu nyata. Manawi di dieu seueur saksina aya saksina. Sababaraha kali kajantenan beribados aya jalmi sareng beribados ka ditu syukuran di Cimahi. Tangan katinggal ku sadayana gitu. Buka buka teh ngaceleng we bade abdas teh buka teh di jalan nya teh di lapang ngaceleng atuh harita keneh di capaan jukutna jangkung les teh aya teu kapan. Assalamualaikum. Batu Jajar
urang batu jajar anjeunna supir. Omah Abu Hurairah taf'al Abu Hurairah omah wa unsa moal aya jin nu bisa deket ka bener kadala Yula ya dongeng anu nyata gitu. Urang dongeng heulanan. Urang dongeng heula ye bisi hayang apal ayat kursi dongeng nu nyata. Manawi di dieu seueur saksina aya saksina. Sababaraha kali kajantenan beribados aya jalmi sareng beribados ka ditu syukuran di Cimahi. Ayo buka teh ngaceleng we bade abdas teh buka teh di jalan nya teh di lapang ngaceleng atuh harita keneh di capaan jukutna jangkung leset teu aya teu kapendak batrean teu kapendak akhirna nepi ka beres salat maghrib laporan ka pribados jam tangan buruha geus cingan ieu urang tinggal di parantos di pilarian ku sadayana teu kapendak hayu sakali deui teangan pribados nepi ka jam 8 milarian oleh teu kapendak urelingan ku ayat kursi cariosna menang 7 kuriling mah tah harita teh ai sor mantuna teh sugan we nya cenapa upami tos di kurilingan ku ayat kursi mah aya atuh dina mobil kitu heureuna teh ceritana wangsul we ari anjingna nelepon hari weus-weus eta anu gaduh jam tangan teh ti Cimahi ka Sarijadi nyampak ngagantung di kamar dina paku tah si jam tangan teh ti Cimahi ka Sarijadi gitu tah nu walak hadalah eta diantarkeun ke manehna daeuh jauh atuh sakitu mah ieu nu bogana yeuh sieun meureun ai diudag-udag malaikat rek diduruk mah sieun manehna hayo si anterkeun sia hayo anterkeun sia tong di dinya geus balik nu bogana ka ditu anterkeun ka imahna dianterkeun ka imahna ya subhanallah eta aya lucu kitu aya hiji waktos urang batu jajar urang batu jajar anjeunna supir didamel di urang Cina nyana jadi supir nyepeng artos teu sababaraha juta anjeunna teh ai tina laci anjeunna artosna teh ical ai supir aya 2 teu anjeunna nyangka ka supir nu hiji deui kitu tapi teu aya data-datana teu aya tanda-tandana ceurik tah dijajabkeun ku hiji jalmi ahli pangaosan pribados ka bumi abdi teh kedah kumaha da atuh supir abdi teh nya gaji ge ieu teh cekap kedah ngagentosan sababaraha juta dunungan keukeuh nya bade mecat nya kedah ngagentosan kitu kedah kumaha abdikeun urang usaha we laanan ngariung ge barudak hayo maca yasin maca ayat kursi teu beres maca ayat kursi kira-kira harita ti harita aya panginten dua dintenan lah dua dintenan ti harita sumping deui ceurik atoh ain nu jadi atohna teh jeung aneh deui rawah riwihna teh dununganna ge geus kaget naon sababna eta duit teh nu 50 ribuan mayak di para imah dunungan teh kerasan nganggo si parana teh nganggo kaca gitu ngaliwat di kau nah itu siga duit gitu ai naik teh mayak we teh duit teh apa leungit teh dina laci nah mah jadi dipara tapi awur-awuran gitu acak-acakan tayona meureun sok di mana bari purat perot lumpat meureun wah cieun cenah meureun gitu diudag-udag atuh tuh rek disunut terus diudag-udag ku ayat kursi malalawara teuing ha tak dongkeung deui ngariboga ayat kursi mah ngan sing yakin sakedikna heulaanan aos leukeunan heula sateu acan nampi ijazah khusus engke moal kabeh meureun ijazah khusus mah lalaki